Raksa Art Production. Mangga nyata kersana ieu patih Nagasetra. Barang aningali Sangasu Dewi Erawati nuju kulem tibra. Sapada harita lajeng lebet ka kamar baris sareng teu aya anu uningan margikeun ku Panyirepati Nagasetra. Atuh lajeng Dewi Erawati dirawuh dipangko dicanak ngambah kacomantar. Ingkang putra Jaya Wekata putra Sangasu Dewi Erawati barang gugah ningali ingkang ibu leungit tanpa lebelangan tanpa karana sadaya salebeting kadaton sami bingung kamana prameswari sami dikotek-tak sami lumampah dipiharsa dipilari ku sadaya para prajurit para tamtamaran para pangagung Pagaliwota mangsa harita lumampah ing salebeting kedaton milari Sangasu Dewi Erawati prameswari ing negeri. Atuh lajeng Jaya Wikata barang teka penak milari ingkang Ibu Erawati. Katingali pasemona lir anu ngungun gugup mangsa harita harsangan nikah. Aduh, tobatkannya ya Ibu. Di mana tuh kersajeng Ibu? Duh, tewas Rama, tewas tobat. Banglus lampahna nyatana yo Jaya Wekata anu saja unjukan ka Hengkang Rama. Hageteun dihandelem sieum gesan sampereun cagtuna dihanjuang siang gesan alag. Sumangga gentos ieu carios ngawiyosakan wonten ing salebeting pertapan. Baladewa anu nuju meuseuh salira kaayaan ing pertapan menakungkan agung ngabrantangkan umur bengalam mujas media kayang widi Baladewa lumampah mangga harsana nyata Prabu Baladewa anu nuju atapa meuseuh salira. Kemana jalan Cipulu Bonanja Kacima
hibarna mah kukurilingan kira-kira moal mulia wala sok cara Bang Bayang mah mangajain Bang Bayang di jaro koran Ibedu wasalawe kahayang mah kahayang semarkas Raksa Art Production. Bati nyeri hate bae Putri arep rujuk pulang Jat nikah mentangkat panah Tepuk tangan mendak pulang Abotineung kantun-kantun mana Kuiku ya pertapan ajiar iya kang Wiku ya pertapan ajiar iya kang Pandita Brahmana Rupatarama Enara akenia Solendra Salina Pawarsa Mangayo kersana Prabu Baladewa Resi Jaladara anu nuju tatapahing salebeting pertapan nuju mesih salira sajamana kung kanu agung nedapi tuduh hirup kabrantang kanu merebeng alam mucas medika yang widi nuju mangasa Baladewa tatapa ing salebeting pertapan nyata sasumpengna hengkang putra Jayawikata anu nyata unjuk uninga icalna hengkang ibu ing salebeting kedaton marga ayu nungiwat mangga harsangan deka Jayawikata barina sumegruk nangis tobat Ramadewa Aji ampun kaulah nun Rama mangga gugah heula Rama sakedap ieu ibu daya tewas putra panjenengan Rama tobat tekan ya Rama Dewaji sababaraha kali Jayawikata ngagugahkeun hingkang Rama Prabu Baladewa Baladewa teu kersa gugah Baladewa tetap tata apa temalirek kahingkang putra nuju merit maratan langit ngocak maratan mega istu sabila manahna watir kalayannya akan ingkang ibu sieun ku hingkang Rama ku bebenuk
Jayawi kata gablas pias raraina kaayaan anak Bispil diri khawatir. mangharasana atuh nyatana ieu baladewa anu nuju tatapa lir pendek nanging naon anu nuju kumalayang di awang-awang ngurling ing gagana wiyati kajabi sukmana bang ekalaya anu ajal perlaya nyata ditipu kuwi kudrona ditetek jari jina lantaran disuunkeun ali-ali ampalna anu ngalantarankeun ajalna ekalaya mangga sakumalayang sukmana sukma saking kuat garapane sukmane sukma ing kuah garpane era ya medal saking rakaane sukmane layang-layangan mangga sukmana bang ekalaya anu ngarasa nyeri hate kuwi kudrona mangga saajal perlaya ngandika baba ela dalara jagat pramudita dewa betar padahal ana dipikiriku kaula mi Gusti lan mi guru kaula karamawi kudrona pedah teu paamprok jonghok jeung waruga do jadi guru. Tapi demi keyakinan kaula nyata kawi kudrona nepi ka didamel hiji patung jadi sesembahan kaula pribadi. Sabab kaula dilebah di gede rumasa. Boga ilmu kaula iwalati memang kaula teh sumujud semua kawi kudrona sarajan bajeng ka patung. Tapi nah kanya kadeudeuk kawelas kasih ka kaula anu muja salawasna kami kudrona teu aya pisan ras-rasan nya beulah kanyana ka Arjuna ya putra panengah Pandawa nepikeun ka ali-ali ampal kaula anu nyata mangrupi kaleuwihanana pangawasa kaula ti Arjuna waktu kaula nguji mentang panah kana hiji tangkal anu daunna bolong kabeh entong boro anu dina tangkal kayu da dalah anu dikepeul dampal leungeun Arjuna jeung dampal leungeun kaula nyata bolong kena ku panah saperti rakacak ku hileud upama. Tapi ayeuna kaula nepi ka ngantunkeun waruga nyeri kaula nyeri. Tacan su dirasaning ati diri kaula lamun tacan bisa mulangkeun ka nyeri ka peurih kaula. Di lebah dia mangrubah hiji kapastian iraha-iraha bae oge kudu kapulangkeun kan jadi kapul. Asana asaku abong deui. Lamun kaula teu bisa mulangkeun kan nyeri kapeurih diri kaula pribadi. Oh. Mangga kersana sukmana bang ekalaya aningali wujudna Prabu Baladewa anu nuju tatapa meuseuh salira ing salebeting pertama kalayan dipayeuneuna katingali Jayawikata anu nuju nangis ngabangi marga Baladewa teu kersa gugah digugahkeun ku hingkang putra Raden Jayawikata ela dalara jagat pramudita Dewa Betara asaku kabeneran kanca di dieu kaula bakal bisa mulang tarima ka nyeri kapeurih kaula ka Wikudrona di dieu Wikudrona bakal lagi komara wibawa pangaruhna di Hastina asana Baladewa
Anjeun teu daek hudang dihudangkeun kuno jadi anak tapi kaula bakal lobabat kana gua garba sampean kula bakal ngahudangkeun anika. Jeung kaula bakal nginjem kurungan kaula anu bakal mingkeun naon mere kakuatan. Jeung kaula anu bakal nginjem tanaga anika pribadi, nginjem kurungan anika pribadi, rek kula nyabok nginjem leungeun, rek mulangkeun ka jadi kaprih kula sorangan. Wih Kudrona lahir sampean guru kaula tapi ayeuna kaula bakal mulangkeun ka jadi. Lajeng bae Sukmana Prabu atanapi Bang Ekalaya. Lumebet kana gua garba Prabu Baladewa. Dan Murajaya sekaring wawa. Yana Muraja ia sekaring wawa. Mangesa parantusna kalebetan ku Bang Ekalaya. Prabu Baladewa gogah ing pertapana naret aningali hengkang putra kaket miradan. Lilir yang marabangun ing penestari sakedapan sarene amu salanya manget kersangan ika lulu Mas Putra Raden Jaya Wigata aya naon sampean lumamba aya naon sampean aya kadi aya naon bejakeun ka ama aduh kaulan Rama Dewa tiwas kaulan tiwas atuh dina dangat ieu nyangakeun kersa jeung Rama wirahing kersa jeung ibu teh dangat ieu parantos nyata leungit tanpa lebih ilang tanpa karana kaulanu kamana duka putra teterang ical hari pangagung astina kumaha daya pisan anu lolongok daya pisan anu malire kaulanu daya perhatosan kurang ajar lamun kitu nyata eueuh jasa kaula ka astina eueuh jasa kaula ka para pangagung nagara we Kudrona naon hartina ilebah dia ku kaula moal diantep tapi ka perames kaura leungit tanpa lebih ilang tanpa karate aya hiji manusa anu nyata malire ka kulawarga kula biadab wong astina lamun kitu wong astina ulah sambatkan ya yo kaula anu bakal nugas jangan dikata Prabu Baladewa anu parantos kalebetan Sukma Ekalaya anu istu amarah ka gila-gila malah ngagaduhan emutan sejang ngancurkeun balad dan para astina rawuh para pangagung astina utamana ku hayang nyiksa ka Pandita Drona ieu kumbayan mangangandika setengah marga sobana yo kurang ajar moal diantep ku kaula rek lumpat ke mana wong astina pinasi ajial berlayah wae banglus lampahna ieu nyatana Prabu Baladewa urang teu neunehan dalam sim gesan sampureun cantuhan juang siang gesan alaeun sumanga gentos carios ngawiosakan wontening Raja Astina Prabu Duryodana we Kudrona lan sadaya para pangagung astina sami lumamba
Raksa Art Production. Manikir kabelit pari dauna di kaparaku. Mikir-mikir bagja diri tugana disapiraku. Tang kami dirarung kadang rarubuh ninggang asana. Perabi titik kadang ngopo kok tesaengana. Ngaremplang kulah kawali molebat mah molebat sakare-kareretan. Patepang nembe sakali dibalat seredetan. Kemajuan kemantanjung kembang segan jodoh-jodoh rumah. Reksa bulan reksa tahun muale antosan. Kami jadi strip hidup model nama model nate dikelingkeun. Disangka tuh kutu kumitin temah nama ukur mutil. Eta daun-daun nona jange daun sagan. Eta katur daun kol. Eta ke ayeuna jange sungkan jaga. Hari sugan wae aya umur abdi. Lawon spray gandaria lukayas temalire nu satya baguas ngatukeun abdi. Ke Bandung abdi ke Bandung huyuh teu geuningan pabrik kenal. Ke Pahu abdi ke Pahu teterang kieu jadina. Jalana kitu bahan ari kitu eta mentereng lawonna dek. Tenyana kitu bakal si horeng pondok laku. Sritin non ing pasewa kana busana maneka warna. Sritin non ing pasewakan busana maneka warna. Sebab kapuspiteng Yahudiyana Yahudiana yang pajrahing ya sarwarukna
ya sarwarukma. Kersana para pangagung Astina nyatana Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra sineba wonten uwi kudrona ing pertapana sokalima ping kali sadaya para pangagung anu nuju ngabadanten kena Prabu Baladewa anu nuju tatapa parantos lawas teu aya mulang ka nagara nyata mangga sadayana sami bingung teu menghitung-tung susah manah taya sudana anu istu pinuh ku sagala rupi patarosan dina manahna naha Baladewa teh cilaka atanapi naha Baladewa teh mulya tanu janten patarosan ieu bakal jadi hiji musyawarah antara pangagung nagara Astina nu danget di luluguan ku Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra atus sadayana para pangagung sami nganti dibuka na musyawarah ku Nalendra maka Nalendra praja nagara heng Hastina Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra harasang ngandika pangandikana Nalendra gerot gentem kadya macan ilang bahaya mutune Brahmapati mangga kersa ngandika Rama uwi kudrona lan sadaya para pangagung nagara ulah kaget sampeyan diangkir lain dina wanci merbayak salain mangga satobat